Bismillahirrahmanirrahim. Ibu nu dipengkeret cobi dimohon tertib teu kenging garandeng teu kenging rareco. Ieu waktos sakedap deui asar janten ieu waktosna tos mepet. Siap dilanjut? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar nuangna di baraseuhan, duka tarunduh, duka lalapar. Nu ngajawab salamna sorana rada eueuhan. Daun awi daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi sorana rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nubeh dia jiga nuker gara law kieu ya. Aya ibu-ibu di dia nunu juga law aya. Nu teu gaduh artos aya. Nu salakina nganggur teu usaha aya. Nu boga hutang aya. Saha nu bieu ngajawab salam ibu-ibu nu boga hutang muga sing lalunas. Nu tarik amina berarti nu gede. Tanaga na. Atur nuhun ya ka panitia ka Kang Ade Maman. Tos masihan cai ngan ieu abdi gaduh panyakit riut mastaka biasana cageurna teh ku kopi gude ieu teh. Alhamdulillahilladzi arsala abdahu liyuhdiyana saminadzulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa ala alihi wa ashabihil akhyar. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalanaka illa rahmatan lil alamin. Mangga akang bade masikeun la susu. So, ku akang. Naik karunya si ibu. Oh. Sarang wadana we di dia simpen Kang. Ni ngadeg-deg yuk. Terus. So, nuhun nya Kang nya, moga-moga akang sing diterima iman Islamna. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Al hadis la ilaha illallah la maujuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah amma ba'du. Jamaah sadayana mukadimah abdi bade itba ngikuti wae kanuti payun tos jam setengah tilu langkung 10 menit. Iya uyos dugi ka jam tilu samparapat? Eh? Jawab heula ku Oce. Oce ngaosna hoyong panjang hoyong ponok. Ibi resep kanu panjang resep kanu ponok. Maksudna Oce keun bae ngajina ponok asal jadi ilmu sok amalkeun ku Oce. Daker abdi mah Kang Ade Maman punten ngaji uyos ponok asal balik menang amal Oce lain amplop yey. amplop punten kapanitia Kang Ade Maman abdi ngawas 5 menit cukup lah. Tapi kahade ulah ngurangan kontrak. Da abdi mah datang ke salah tita tadi ge geus aya di dieu 2 jam sebelumna. Ngan ieu acarana kan reuteum. Can kaselan ku ngacaprakna MC, ku ngahaluangna kori, ku sambutan-sambutan. Tong disalahkeun jeung teu salah. Anu salah mah istilah ari mubalik disebut poko ari diteuneun pangpaneurina. Ngaosna urang singkat padat melekat nu penting tong poho ibu balik ti dieu mawa ilmu anu manfaat berkat itu kan keresek eta geus dibere berkat lin
Udah tadi ge aya barudak nu baralik ti heula amprok jeung abdi. Reuwas tadi masugan pangajian teh geus bubar. Pedak budak balik bari bungah meureun dibere berkat. Eta balas bungah budak meni sosolawatan. Sallallahu ala Muhammad balik ngamunang berkat. Hanjakal geuning saeutik meureunan dileg-leg ustad. Astagfirullah. Ngaji encan geus dipitnah ku budak gara-gara berkat. Nu dipihormat MC, ieu ka mana MC turun? Nyumput, aya di tukang. Kang, ieu kursi calikan saku MC. Nu dipihormat MC penertib wanci, panata calagara, pengatur waktu, nini-nini sok nyebutna protokol. Bahasa Inggrisna Master of Ceremony. Tebeda jika good morning, selamat pagi, bujur morning, enak sekali. Para alim ulama, para ajengan, para kiai, khusus kasepuhan masjid naon, ieu teh ibi? Masjid Al Furqan. Oh, jauhkeun nya, tina Al Barokah kana Al Furqan. Tak ieu ngaji candahar teh sok balelol. Masjid Al Barokah, mudah-mudahan masyarakatna sing bararokah. Sing daraek istiqomah karena berjamaah. Urang doakeun para jengan para kiai na, moga-moga ku Allah diparanjangkeun yuswa na, berkah yuswa na. Aparatul pemerintah, baik sipil atau militer, ditengok dugi kalebak. Wabil khusus manawi ayah bapak kepala desa ayah teh ya. Anu mana? Oh iya. Ayah suka nu melongwai teh lain kuwu aja. Abdi meni era aja, mata abdi hayo kikian tidak izin ku si bapak itu. Setiap abdi ngaliu keur seuring wae si horeng teh kepala desa. Moga-moga bapak kepala desa ya Allah menjadi pemimpin yang amanah. Wabil khusus yang saya banggakan luar biasa dengan usia sudah tidak muda lagi kersana bapak mantan ketua DPR Provinsi Jawa Barat Bapak Haji Kusnadi. Dari mulai beliau ibu menjadi dewan, abdi sering tepang sareng anjeuna tinuju gagah keneh. Duka sababaraha kali abdi tepang jeung bageur pa dewan teh sok masihan we artos ka abdi teh. Duka ayeuna ieu rek mere moal. Pidana Pak Haji kaleresan abdi nu juga du proyek di Pangandaran teh di Parigi di Lembur proyek Allah masjidna namina Az-Zahra Adikro madrasahna namina Az-Zahra kaleresan Pak Haji abdi pun anak nu ageng dikri namina tos nikah ayeuna tos hamil bojona teh abdi teh tereh incuan. Karasan murid ayeuna seueur nu ngaraos fasilitas tos teu tiasa dianggo janten la haula dibongkar sadayana madrasah sareng masjid ku abdi namina masjidna Az-Zikra madrasahna Az-Zakhra. Keur bingung ya teh Pak Haji keur muruhan masang internet ieu ye ge gipsum keur ngalalangitan. Alhamdulillah ayeuna tepang jeung Pak Haji gitu. Wios inti nama abdi mah nyuhunkeun doa di sadayana. Mudah-mudahan dilancarkan. Da ieu mah ngan ukur gede kahayang jeung gede kayakinan Allah abdi dibere ti panitia syariatna berhakikatna ti Allah ku abdi dikembalikeun deui ka Allahnya melalui ngabangun etang masjid sareng majelis piduana. Mudah-mudahan ieu Pak Haji ku Allah disehatkeun da jiwa tos sepuh deui ibu tos sering panyawatan Pak Haji teh tapi semangatna luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Haji Kusnadi. Tuh, dah si Akang mah teu milu keprok geuninganan. Cik, amih ngareuna ceuk keprok kabeh lah. Oh, tah itu sok sakali deui keprok sakali. Sakali. Tepuk tangan satu kali, dua kali, berkali-kali. Subhanallah. Tak ieu abdi mah pak kepala desa ai resepna ngajijeng murid TK teh ieu ya. Ih, panas poe bari geus murid eta kaleprok keprok we. Mun da naon margina nu diharepan ku abdi ieu teh jamaah teh seseueurna mah TK taman kedaluarsa. Shalawat ala Nabi Muhammad.
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut. Iya, tos biasa ibu di dieu. Ieu panggung di bere Kemang bari nu meunang nyoman ti tatangga ieu. Kumaha Allah? Aya Kemang meni alus da. Ieu jeung Kitri dipelakeunna panggung deui. Nganggapna teh meureun kuring teh beunceuh meureun. Panitia penyelenggara Kang Ade Maman, abdi salarasna mah eceut teu uninga ya nu mana Kang Ade Maman teh? Oh nu eta, subhanallah, ternyata kumis tipisnya. Loh, iya panitia nu cerewet teh. Naleponan wae sugan teh kasep eceut. Aduh, Pak Maman mu gede gawe, gede jasa. Gede kacape ya teh ibu, moga-moga sing jantan pengabdian lewat ieu acara pamaman dicatat jantan amal kahadean di payunan Allah. Ya, kitu tak bapak, lamun boga kumis teh jiga Pak Ade Maman rapih. Berarti Pak Ade Maman mah apal pasunatan nu dicontohan ku Nabi Ibrahim disampurnakeun ku Nabi Muhammad. Jadi bapak lamun gaduh kumis teh kudu jiga Mang Ade rapih, entong ngamai kawas jembatan leho. Masuk aya nu boga kumis ramai ka dieu. Lamun bersin teh leho teh narapel. Riweuh. Ah, mata sawai eceun nu gaduh caroge ayeuna mah geus apal katerangan. Rapikeun kumisna, ulah ngamai sahanapeun biwir kudu saluhureun. Sunat eta teh. Naon deui pasunatan ngeureutan kuku? Eceun tong diantep pararanyang kuku teh sunat diponokan. Tilu, sunat meresihan bulu naon ieu? Kelek, jadi bapak-bapak tong rarogok rujit kerok isuk mah. Opat sunat meresihan bulu sayang care itu mun dilalaki saya napa sunatna dikerok mun diawewe didudut dibenyeng kabayangnya waas perus na peng peng silakan mencoba isuk besihnya sok dah. Lima sunat dihitan. Awas ah ibu jamaah sadayana. Puyos bari ngadegheula ieu. Punten, abdi teh da di pasihan kursi ieu tidak terbiasa di pasihan jok empuk kieu. Ai nu kieu memang teu asok asa jadi tukang cukur. Tapi da keun bae enak keneh nu kieu. Subhanallah, waktos asar teh jam sabaraha ceuk? Geus lewatnya. Hah? Jam 4. Tah, Uyos, ya duit ka setengah 4 lah. Jam 3 saparapat we. Sanes-sanawan abdi Mang Ade bade teras ngabujeng ka daerah Cidahu, Kabupaten Kuningan, acarana tabuh 8. Uyos teu naroskeun oge. Capek da ieu teh ceuk. Di ditu abdi disuguhan tapi henteu dituang. Geuning kunaon sanes nampik rejeki Mang Ade, margi abdi teh da boga salaki manya da harus sorangan, ngaleueut sorangan. Jadi intina malah ieu ge larutan kardusan we. Nah abdi mah kapok atuh eceuk ngaos kamari ti Bandung ibu eta dugi karo rompok salaki meni teu beunang ditanya meunang 3 jam abdi pasea kunaon ternyata masalahna teh teu pira peda abdi balik teu mawa berkat kan ai nu biasa di padaherang mah lamun uih ti padaherang teh na bagasi teh sok pinu aya cau aya bolu aya beas kitu nu biasa Mang Ade nu biasa. Cenah Mang Ade mah teu biasa, biasakeun ti ayeuna. Itu daripada abdi balik engke pasea deui jeung salaki, mending ribut ti ayeuna jeung Mang Ade lah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dalam istilah kata bahasa, tos Pak, kunaon ieu bapa nu palihandap geuning ti tadi meleng wae ka abdi bogoh, Pak. Ieu meni karariu we eceuk. Ditu ngiceup-ngiceup. Tapi ieu seseurna mah nu parompet nya. Nyak rompong nyala lepet. Dalam istilah kata bahasa aya muludan aya mauludan aya maulidan. Jadi aya maulud aya maulid aya muludan. Ibu upami urang dia urang neglasari sok nyebutna muludan mauludan maulidan. Muludan. Eh kamana eca? Ek ngajian, ngajian naon? Muludan. Naon ari muludan? Ah, pokona mah ngaji di jerona teh sok aya cau, aya donat, aya snack, da ari mingguan mah tara aya nu kitu. Di dia sok aya pangajian mingguan. Aya poe naon? Poe minggu, eca mingguan mah di mana-mana ge.
Yeah, mingguan mah poe minggu. Sok da jumahan ge tara poe Kamis atuh. Aya muludan, aya mauludan, aya maulidan nu nyebut teh. Naon ari muludan? Makna muludan upami cek basa santri teu aya segatna. Lain segat masdar marok, masdar taukid, masdar hayat, masdar mim, seandainya diambil dari kata walada. Akur jeng wa ada fi'il bina misal bangsa wau walada yalidu lidatau wawadan pahuwa walidun wadaka mauludun lid latalid maulidun maulidun teu aya kalimat muludan. Aya oge maulud, aya oge maulid. Ari maulud naon isim maf'ul, walada artinya lahir, maulud isim maf'ul anu di berarti ada yang dilahirkan. Maulid isim zaman, isim makan, tempat artinya berarti ada yang dilahirkan, ada juga tempat dilahirkannya. Naon ari muludan, peristiwa kejadian nu terjadi dina bulan Rabiul Awal. Ayeuna bulan naon, Ce? Bulan naon? Tong nyebut bulan mulud ijem. Jung teangan dina kalender. Eueuh ngaran bulan mulud. Aya ge bulan Rabiul. Tah. Berarti ieu acara peringatan karena ada terjadi ada peristiwa dina bulan Rabiul Awal. Muludan teh. Apa yang terjadi dina bulan Rabiul Awal? Ada maulud, ada orang yang dilahirkan. Siapa yang dilahirkan? Pak Ade Maman, bukan kepala desa lain, Bapak Haji Kusnadi sanes RT RW komo da eueuh peringatan RT RW. Geuning ieu peringatan naon? Karena di bulan ini ada orang yang dilahirkan, di mana orang itu mulia, di mana orang itu agung, tidak ada yang bisa membandingi keagungan kemuliaan junjunan kita. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi Gusti urang. Sok sing kompak atuh Kangjeng Nabi. Muhammad je Nana Arab Kures. Oh, kaluarkeun Kang Sorana tong kalamolo kitu. Bingung atuh da akang mah teu nyora disebut cengcelengan da usik atuh. Awas nyora, mun teu nyora burut siang kebalik tah. Shalatullah salam. Semangat ala toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah Ramana Sayyid Ibu Siti Aminah dibabarkeun na di Mekah wengi Senin unggajah Rabiul Awal tanggal ka-12 na April bulan hina tanggal ka-20 na Siti Aminah pintar watos babarna kacatur ninga cahya mani ngempur di bumi na hurung mancur babar taya orok tos kenging nyepitan socalir ke ngingipatan serta harum semuanya sholatullah ajib semakin semangat untuk membacakan sholawat. Yakin akan semakin mendekat syafaat kita dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Yasin Habibillah. Aminan. Iyo sadaya jamaah doa namugi ijabah. Sing sarering angkat jaroh ka Mekah sareng Madinah. Salatullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin ha
habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Di aminan teu bieu, Bu? Kapan aya bahasa anu ngandung doa ku alaosan sholawat, moga bapak ibu sing ka Mekah sing dikersakeun bisa ziarah ka makam Rasulullah nu aya di Madinah. Hoyong teu? Geus daftar encan? Ih, boga duitna. Atuh rek saha nu mawana? Uyos ibu taruskeun ka Pak Haji Kusnadi. Da ari Mekah mah lain kerja jalma nu loba duit. Mekah lain kerja jalma anu seueur artos, da geuning nu loba duit ge loba nu teu ka Mekah. Leres, Bu? Saha anu gaduh Mekah Allah, nu gaduh Madinah Allah. Ibu teu boga duit, suhunkeun ka nu gaduhna Allah. Daftar ka Allah mah gratis. Nasib nati Allah mah ibu moal hese ka jalmi teh. Tuh di abdi ge kamari akiromli jeung biodah. Ka Mekah umurna sabara taun? Bukan muda lagi, geus 85 taun kiromli jeung biodah. Di mana duitna? Sawah teboga, kebon teboga. Ternyata Allah mah nganasibkeun biodah teh teu heseun. Sareatna budak biodah anu awewe kawin ka aki-aki. Ngan aki-akina beunghar, Eceu. Pokona mah toko emasna teh di mana-mana, di Karawangna teh, da urang Karawang. Jadi begitu Mang Romli ngawinkeun eta budak kasih aki eta, langsung diberangkatkeun umroh, didaftarkeun haji. Nasib tanu alus ki Romli mah. Kabitan teu ceuk. Sok bikeun anak ceuk ka aki-aki atuh. Loba di dieu neuk lasari aki-aki. Oh, bikeun anak ceuk tu kaki Juhadi. Pasti anak ceuk ruksa ku si aki itu tuh. Ka Mekah mah moal. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ternyata anu diperingati teh ibu karena ada kelahiran junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa ibunda Nabi yang melahirkan Kanjeng Nabi? Siti Aminah. Waktu babarna ninga cahya mani di bumi na hurung. Sudah ada tanda-tandanya ibu ketika Siti Aminah mau melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijil cahaya ti bumi Siti Aminah dugikeun ka aya istana raja anu ancur tihangna gara-gara teu kuat nahan kana cahaya menjelang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta mang ade nuju dilahirkeun kitu henteu. Begitu Siti Aminah melahirkan Kanjeng Nabi, babar taya. Iya mang ade nuju dilahirkeun aya kokotoran teu aya. Tos disepitan teu acan. Babar pinuh kokotoran, orok acan di sepitan, soca acan di sipatan, serta bau kahitutan. Da moal aya eca atuh anu ngabandingan kana mulyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Aminah ibunda Nabi beda ngalahirkeun jeung Siti Aminah urang Neglasari, urang Paledah. Aya di dieu nami Siti Aminah. Tos ngalahirkeun pernah teu? Ibu pernah ngajuru? Ieu nu bae dieu Eceu pernah ngajuru? Naon ari ngajuru teh? Orokan. Siti Aminah ngalahirkeun Kanjeng Nabi teu karaos nyeri. Tidak ada darah pun yang menetes dina tubuh Siti Aminah. Ari ibu urang dieu nuju ngalahirkeun karaos nyeri henteu? Sok sing tarik ibu ngajawab dengan sejujur-jujurna mumpung aya para tersangka. Nusok ngan ukur daek nyeuna wungkul ari ngarasakeun nyeri nah henteu. Sok ibu ngajuru nyeri? Wadul. Aya nyeri borosot deui, borosot deui. Geuning cenah nyeri tapi kunaon awewe sok borosot deui, borosot deui. Hilap ka nyeri karena Allah memberikan keazaiban. Allah memberikan kemuliaan bapak ka pamajikan bapak. Naon azaibna pamajikan bapak bubututanana 40 poe bisa dipake deui. Sok ibu atuh da kabayang ibu ngalahirkeun nyeri teh pejet atuh bubututan teh. Sababaraha ribu urat pegat. Geuning meni pegat teu saimang bu eta nu rek dikaluarkeun jeung sok asup ka jero. Nu kaluar mah nya gede bari gondrong sok. Aye nu asupnya leutik bari gundul. Pejet, Pak, pejet. Tapi Allah memberikan keajaiban. Bahkan ibu, boro-boro ibu ayeuna karaos teu nyeri na deui.
40 poe bisa dipakai deui, ternyata ibu subhanallah luar biasa. Di mana ibu maot nuju keadaan melahirkan, ibu maot ngajuru, maka disebut nak maot nage suhada, maot sahid. Kumaha lamun bapak maot ayeuna keur ngarokok keur udud? Ieu nu ngarokok udud, hek maot suhada lain. Maot bapak keur udud mah suhadma. Ibu ngajuru berarti ibu sakali mayunan maot, opat kali ngajuru, opat kali mayunan maot, nyeri pak. Bu, bu, ari bade ngalahirkan sok aya mules heula teu? Eta lamun di cana kabidan sok ditangah heujeun tara. Osok, eta salaki sok milu ngaheujeun. Tetangga abdi mah eceu salakina balas setia ka pamajikanna. Kan teka dugaan pamajikan nanti geus pecah ketuban, ruwasun salaki nanti dibawa ku kabidan, nyanya pilaku dibawa ka warteg, datang kabidan teh sok ibu naik kana ranyang, nyamuhun da kana kenteng maluhur teu, tarik napas pasti da tarik tamang mah Agustusan, hujun kun pamajikan nama cana hujun salaki nami lu babantu gigirun, cek bidan tarik napas. Pamajikan nama can gebro manten salaki nages mihulaan ngajuru. Bidan geger geuning orok teh bau cenah. Ya Allah sok ibu, ya Allah. Mules matak neng kadaya, neng acan nikah. Alus sote awak ayeuna. Ibu tak neng garelis kieu teh. Ayeuna neng keur parawan tingali mamah. Geus karolot mah pareot. Oreot ayeuna, duh pipi teh meni glowing. Reungit geunan meni ti soledad entreup teh. Geus keriput kitu mah neng, reungit entreup cilaka. Suku na kacepet tapi sahih berdei. Matak media nama naon atuh nu ku disombongkeun urangnya cenya. Sok awak menang Gusti Allah, dunia dibere usaha ku Allah, rezeki pamere ti saha ti Allah, abong lamun urang tara ibadah ka saha. Yeuh aya naon ieu teh ceu? Naon ieu? Asid. Apunten satu acana ibu. Abah ta eta tah. Tah akang tah nu pangkeran kopi haji aya aki-aki tah. Tak, tak, sakedap ka dieu bah. Eta. Apa sakedap ka dieu? Sakedap. Ka dieu. Ka dieu sakedap. Ka dieu naik, naik, naik. Ka luhur. Ngartian Sunda teu? Henteu. Kan bae lah, sok. Duduk di sini. Ulah di dieu. Duduknya di sini. Bapak, duduk di sini. Subhanallah. Bapak ngerti Sunda enggak? Hah? Ngerti? Ngerti? Wah, mau ngerti. Besok nyanyi huanan. Cik neng, namut mik neng. Hah, citing. Cik, cik, cik. Abah, pegang miknya. Sebentar, jangan dulu turun kalau saya belum merintah bapak untuk turun. Siap? Siap. Ya bapak tuh, siap? Siap. Siap. Siapa nama bapak? Ngan. Nama siapa? Ngaran? Karmaca. Hah? Karmaca. Karmaca. Hah? Kar. Karmada. Karmaja. Caritana orang Jawa geuning kua. Dalamun Jawa mah karmojo. Kapan aing Sunda mah jeung Jawa beda ceuk. Sunda mah hurufna kana aja, Jawa mah kana. Bapak Karmaja. Sing deket. 70. Sing tarik. Mila ku arhitut bentes. 70. 70 tahun. Punya istri? Punya. Berapa? Satu. Anak berapa? Empat. Empat. Keseharian kerja apa? Macul. Macul? Oh, macul di sawah. Subhanallah. Jauh tuh ti imah ka dia? Jauh. Jauh? Lempang? Oh, subhanallah. Tepuk tangan buat Bapak Karmaja. Semangat. Kita tadi ibu dina kursi kieu weh. Subhanallah. Abah, kenapa Abah dari tadi liatin aku terus? Ah, aku cantik enggak? Subhanallah. Cicing, ah, Bapak Karmaja. Tos eceh heula keu heulanya. Sok simpen heula bisi cangkeul. Oke. Muludan satu peristiwa maulud kelahiran Nabi dina bulan Rabiul Awal. Maulid tempat dilahirkeun.
Ibu, Nabi Muhammad dilahirkan tempatnya di mana? Di Mekah. Ari Mekah ayana di mana? Di Arab. Ih, pinter si ibu. Dasok ngawas. Di mana Mekah? Arab. Ayo wong ima abdi ngawas di Cirebon. Bu, di mana Mekah? Garut. Terang ngaji etama. Subhanallah. Urang Paleda, urang Neglasari, bapak rek nyebut muludan, mauludan, maulidan, bebas silahkan. Nu nyebut muludan tong digenggerekeun alus, nyebut mauludan hade, nyebut maulidan oke. Anu goreng urang Neglasari lain nu teu nyebut muludan atawa mauludan, maulidan, tapi nu goreng nu salah urang Neglasari nu teu init kana pangajian muludan. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Oh, kadene nya balik deui. Neng geulis sote ayeuna, Siti Aminah nuju ngalahirkeun mah teu karos nyeri. Urang mah ngajuru teh nyer. 8 bulan hamil, neng isukan bakal hamil. Ayeuna alus awak ditilik ti gigir. Diteuteup ti hareup. Oh, neng geus hamil mah diuk dina kursi juga orek kadut. Abdi gasok kitu salah kita nyarekan da pada abdi make baju kabaya, gulu cer juga orek kadut. Hamil kan 8 bulan mah tepu gua tuh, Cuk. Ditilik ti gigir bentik. Ditutup diharap buru tuh sare nangkuban kalah jika odong-odong sok ajaran anu hamil 8 bulan sare nangkuban da juju lautan mbak gening juju lautan beteng nu antel kana kasur tarang jeng suku nama ngangkang te antel mata kungklek-ungklekan katoel weku salakina da muter jika gangsing. Awas, subhanallah, kesetiaan bapak terhadap istri harus bangga karena istri bisa ham mil da gening bapak-bapak mah ece sanajan awakna badag aya nu bisaeun hamil teu aya sok tu banser garagah saha wae teh banser dibere duit 100 juta tapi syarat kudu hamil heula bisaeun moal moal awewe sanajan awakna leutik pegang garing hideung ipis da ku Allah dilatih atuh ece bisa hamil 8 bulan bawa gunung dua ge bisaeun awewe mah kuateun naon gunung dua teh su sok bekaskeun naon heeh ta eta naon pak su su ne nen gaduh aja nenen merek naon eta SGM susu gantung manis Sulaiman susu lepet nyaman. Tah kada iya ce yuk apa yang kudu disombongkeun ku urang awas ulah asa aing geulis ulah asa aing beung jeung lamun batur beunghar ece omat ulah sok panasan ku dunia batur ieu mata tangga meuli kongkorong ece nu harudang sok aya nu kitu tatangga meuli kulkas ibi nu muriang tatangga nu meuli motor ece nu nyalinur eta mikiran tatangga meuli motor kamari taburit eta tengah puting pamajikan sungut ngacacang leungeun ngopepang suku kaditu kadieu kekejut disangka meureunan motor oh salakina ngarejet manukna kapencet disangka setang amit-amit awas ulah sok mikiran dunia bat anu batur lainu urang anu urang lainu batur anu batur ma anu batur anu urang ma anu urang anu urang ma anu urang syukuri nu aya nikmati anu aya dunya dibikin ku Allah ulah dipake som tapi balikeun jang ibadah ka Gusti Allah teka harti abdi macet tetangga gering saminggu muriang dibawa ku salakina dirongsen eueuh panyakitan ai dikeroke tongong na muncul gambar kulkas tetangga. Eta mah ngusok panasan kudunya bat oh kasalaki ngadat bapak tuh tingali ima pak haji kusnadi mah potongan lagi meni minimalis ari urang mah bilik hinis tuh tingali harup nage ayah parabola urang mah paraseuneu ngebul tiap poe batur mah jalan-jalan nage salaki tema kes kudo urang mah ngada dorong es cingcau syukuri nu aya eceu da kamulyaan di payunan Allah lain ku dunia lain ku harta lain ku pangkat lain ku jabatan ku hate ku amal ku takwa ku iman ku amal soleh mata kade yuk ibu sabada yuk pangosan urang tingkatkeun iman ibadah takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kembali deui ka mangkar maja pegang mic-nya mangkar maja sok ka masjid tara sing tarik
Hah? Napa? Pasok. Berjamaah. Iya. Mengpeng mangkarja hirup keneh. Sing dae ka mana? Ka masjid. Boro-boro nu hirup mangkar baja kudu ka masjid. Orang yang meninggal pun akhirnya suka dibawa ke masjid. Ke kuburan. Kuburan. Lain ke masjid. Nu paek mah dibawa ka makam cenah. Akhirna makam-makam lain ke masjid. Mangkal maja bapak kunci hirup hayang barokah. Salat awal waktu berjamaah di mas. Iya naon ieu? Tong nyebut tajug. Ari tajug mah identik jeung tara dijug-jug. Matak nu geus sieuna ge eta we aki-aki. Pamuda nama areueuh, awas bapak tong sombong ka Allah. Ka sawah kaduga, ka kebon kaduga. Piraku berjamaah ka masjid deukeut teu kaduga. Bisi bencana musibah ku Allah dibikin ka urang neglasari. Naudzubillah gemen. Karena jelema loba nu sombong ka Allah tara daek berjamaah ka masjid. Yuk bapak amih lemur ieu pinuh barokah, neglasari penuh rahmat, neglasari penuh ayeuna ampunan ti Allah. Ulah sombong, yuk masjid ramekeun. Pinuhan ku berjamaah. Sok aya nu di masjid kieu Bu, eling eling. Muslimin muslimat. Sok aya nu kitu. Eta teh ngajak ka naon? Berjamaah, salat. Ngan ibu ieu sok aya teu purun kana salat. Pang teu puruna salat naon? Subuh. Dua salat i. Tilu salat lo. Opat salat a. Tos kabeh. Awas eceuk. Ayeuna ah cenah ieu capek tos pangajian, mauludan ari salat asar henteu doraka. Bisa juga biodah tak kamari tas muslimatan tak ari awewe mapaku geuningnya super kariwe super kacape tak karunya ka biodah ceuk tas balik muslimatan datang ka imah loba gerokeun loba seuseukeun can nyangu ari pas magrib salat ngagoler dina sajadah kababelasan can salat isya tengah peuting kahudangkeun ngimpi aya malaikat datang nanya ka biodah man robuka. Man robuka gebug ka biodah. Uluh, ieu meureun nu disebut maot teh mangka nincang salat isya. Eta biodah rek maksakeun hudang teu bisa. Burat biodah. Ripuh, hese. Ari horeng teh salaki biodah geus luhureun. Ternyata dasar kabawa ngimpi ku kupingan biodah, man robuka. Ternyata salaki biodah mah rok buka. Mah rok buka. Seuri mangkar maja ge. Patak hade aja. Ulah tapi kon kaku capek poso. Repotnya jadi petani kalau salatnya dilali-lali mentang-mentang waktunya tandur salatnya di. Repotnya jadi pedagang kalau salatnya digampang-gampang mentang-mentang dagangnya mahir salatnya di. Repotnya menjadi supir kalau sholatnya di akhir-akhir mentang-mentang banyak penumpang sholatnya di gampang-gampang. Naudzubillah. Yuk kurang sholat awal waktu. Mangkar maja kembali deui. Mangkar maja. Pertanyaan kesatu buat mangkar maja. Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Mekah. Subhanallah pinter. Tepuk tangan buat mangkar maja. Lahirnya di kota Mekah. Wafat Nabi Muhammad di kota mana? Iya. Di kota Mekah, di kota Madinah. Wafat Nabi Muhammad. Meninggalnya di Mekah. Wafat meninggalnya. Di Mekah, di Madinah. Madinah. Di Madinah. Di makam kenana di Mekah atau di Madinah? Di Madinah. Di Madinah. Ari mangkar maja rek di mana? Di Pesak. Rek di mana cenah? Di Paledah, di Padaherang, subhanallah. Pertanyaan kahiji dijawab ku mangkar maja benar. Pertanyaan kedua, rukun Islam ada berapa? 5. Sing caket. 1. 1 naon? Isya. Atuh eta mah salat. Rukun Islam 1 syahadat gitu. Isya. Sahadat. 2 salat. 3 zakat. 4 puasa. 5 naik haji. Mangkar maja ieu acara teh acara naon sih? Acara maulidan.
Muludan, panitianya siapa? Enggak tahu. Enggak tahu. Oh, jadi mangkar majama sekadar hadir ke sini ikut pengajian tanpa siapa ini panitianya? Tidak tahu, cuman luar biasa. Jauh-jauh kadieu mangkar maja semangat luar biasa. Tepuk tangan buat mangkar maja. Ieu aya hadiah mangkar maja. Ieu aya foto cicing. Aya foto gadis jeung janda. Mangkar maja rek milih gadis, rek milih janda. Ya, milih janda lah. Milih janda. Hei, dadah. Milih janda. Oh, da atuh aja, Neng. Ai janda teh ceuk di abdi mah di Parigi, taruskeun ka Pak Haji Kusnadi. Ih, gararaya janda di Parigi mah da opat merekna ge. Aya janda nu merek KTP kolot tapi pulen. Aya janda nu merek kijang panter, kaki panjang pantat muter. Aya janda nu merek Hitachi hitam tapi cihui. Cek Mang Ade Maman cenah di Neglasari mah loba janda merekna Toshiba, Toshideung bau deui. Subhanallah, pertanyaan ka hiji dijawab ku Mang Karmaja dengan benar. Nabi Muhammad dilahirkan di kota Mekah, wafat di Madinah, dimakamkan di Madinah. Mang Karmaja rek di mana? Di Paledah. 100.000 buat Mang Karmaja. Cici, rukun Islam ada berapa? Dijawab dengan tepat ada 5. Ngan pacekcok. Kitu ngajawab teh keneh nu penting mah ngajawab aya 5 lah. Intina Mang Karmaja luar biasa semangat berangkat ke pengajian. Ditambah deui Mang Karmaja 100.000 buat Mang Karmaja. Tah. Cicing, iya hadiahna deui. Jung dibekel larutan penyegar cap kaki 3. Anu alus makar Mang Karmaja mah lain ku larutan tapi ku Bima. Ami jag-jag deui. Eueuh kuku Bima Mang Karmaja neangan kuku kerud. Nah, saat teruskan ke Pak Haji Kusnadi. Da Pak Haji Kusnadi makan putrana medis, dokter. Jadi menurut penelitian medis, Bu, lamun ibu hoyong kuat, bapak hoyong jag-jag, lamun malam Jumat hayang pres deui, bapak meuli kuku Bima, ibu meuli sari rapet. Cek medis, tapi lamun cek ajengan mah dina kitab tidak usah pakai kuku Bima jeung sari rapet. Tinggal memes sare bapak ibu boga wudu heula. Ari kuku Bima jeung sari rapet mah leuheung lamun bisa makena. Palebah salah meraktekeunana. Jiga kamari eta Mang Kodir jeung Biodah tea. Malam Jumaah burit poe Kemis meuli kuku Bima, Biodah meuli jamu sari rapet. Ditinyuh ku Biodah tanpa sepengetahuan Mang Kodir. Gelasna direnengkeun. Mang Kodir pangheulana nginum, salah kalah Mang Kodir nginum sari rapet. Biodah sesana diinum eta kuku Bima. Tapi kan kaayeuna nu maksadna Mang Kodir hayang gagah deui, ternyata Mang Kodir ayeuna di rumah sakit kunaon teu bisaeun kiih gara-gara sari rapet. Biodahna heuras gara-gara kuku Bima. Naon jang sia seuri jiga nu ngarti. Cicing urusan bapa maneh eta. Halo Mas Ali, Mas Ali babarik. Ya, bekal larutan penyegar cap kaki 3 biar bapak tidak seriawan lagi. Hatur nuhun mangkas maja sok mangga ka handap deui. Oh, buat saya kok eta buat kamu. So, ya hei doakeun. Oh. Doain ya, doain saya mudah-mudahan itu proyek cepat selesai ya. Dibikeun eta 200.000 engke panitia mere 20 juta. Allahumma salli wa sallim wa barik. Subhanallah, sok resep kanu getol kitu teh Bu. Jauh-jauh matak ya para pamudanya nu ngarora sing era geuninganan ari umur mah teh dinu kolot teh dinu ngora nya ceuk. Mun ibu arek maot moal. Bade? Sok atuh gerahos ayeuna keneh. Itu deui da teu apa lo ceuk. Pak Haji Kusnadi sering teu damang beuting nu ngora heula maot mah. Da umur mah nu saha? Nu Allah abdi bade maot kepala desa ge sarua saha heula tidak tahu duka kepala desa ti heula duka abdi paneuri itu duka sabalikna abdi paneuri Mang Ade ti heula mudah-mudahan ieu panguasana ge manfaat sinareng barokahna hatur nuhun wabil khusus ka sadaya panitia penyelenggara wabil khusus di kakasepuhan ka Pak Haji Kusnadi Pak Haji diantos ka Parigi ka ditu kalasan abdi bade ngaresmikeun masjid teh kaping 2 Desember. Insyaallah, korina juara internasional Salman Amrillah.
wengina upami siangna daina Kiai Haji Muhammad Raden Hariri anu dai TV teh. Tapi ieu teh acan beres ngan target dugikeun ka kaping 25 November hoyong madrasah sareng masjid tos beres. Da diborongkeun Pak Haji pemborongna urak Bandung. Amih teu raribet keur abdi seueur ka ditu ka dieu. Abdi mah teu mene ti henteu nyuhunkeun nu masihan diarah henteu wae abdi tidak meminta ngan nyuhunkeun doa ka Pak Haji mah sareng nyuhunkeun bantosanana. Itu. Ida asa kasepuh atuh da bageur Pak Haji mah subhanallah. Mata kaina Pak Haji tos lengser janten ketua dewan duangkeun ibu abdi sing jadi presiden. Aminan. Nah, karunya ka Mangkas Maja abdi mah. Lamun abdi jadi presiden geus Mangkas Maja ulah macul deui nya ku abdi Mangkas Maja rek diangkat jadi menteri agama. Itu jurusan pertahlilan. Apunten kasarna mangade atuh nuhun abdi panginten bade langsung angkat margi ieu jadwalna bilih aya nanaon di perjalanan supados lancar tong kalaka aya uy eceu ye ari eceu ri don teu ka dieu ikhlas teu aya nu maksa bagus abdi geus sami rido maksad sarua jeung eceu ka dieu urang dalam mencari rido Gusti Allah ku jalan init kana pangajian tah kitu panginten Mang Ade abdi ge ka dieu neangan rido Allah supaya abdi meunang amal lamun abdi boga amal pasti balik ku panitia abdi dibere doa lain duit kita tadi duit wae doa hatur nuhun Kang Ade hatur nuhun Kang Sadayana babi lusus panginten kanu sami hadir di tempat urang syariatna panitia nu ngumpulkeun hakikatna Allah nu ngumpulkeun moga-moga urang sadayana ku Allah dikumpulkeun dugikeun ka surga ya robbal ya nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyrokol semua sama-sama membacakan salawat fa'anta fatmin hul buduru mislahus ni'ma ro'ayna qatu ya waj'as sururi Allah ya Nabi ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaih subhanaka Allahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih cipejeuh jalan kabihbul malikupat di abonan pepejeuh pamiwarang suluh ulah ngupat ka awanan hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila qawmi thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.